cek malaikat ieu sih sa kula anakna pan ieu bisa tegerkepan kula mah santri di pasantren ku abah nu anta kula bisa maca Quran ngahatikeun Quran ieu tenang sabab yang ngabiayaan mah jeung abah sedengkeun cak Kangjeng Nabi jelema nu masantrenkeun anak kama yuqatilu payuk talu sahidi abah kula ieu kredit mah kredit bae tetep teu bisa kas ka neraka teu bisa usul pangusulkeun ka Gusti Allah eta keterangan Kangjeng Nabi deuk kumaha tah oh cak ka Gusti Allah coba periksa eta budak bener tah henteu masantren periksa ke malaikat bener aja coba eta deuk pertanggungjawabkeun kula deuk kapanggih heula jeung Kangjeng Nabi Muhammad eta ucapan eta deuk kumaha eta jelema nu ngabiayaan mondok pesantren sarua jeung perang terbunuh berarti eta syahid aya syahid diringkus kos kieu teu arti kula mah kajen gogo mage deuk bentak pertanggungjawaban ka Kangjeng Nabi. Oh begitu datang Kangjeng Nabi mana yang mengabasnya iya tah ieu geus kasorgakeun masyaallah ayo keur carita ya kafir Mekah kufar Mekah teh embung jasa dipimpin ku Kangjeng Nabi di samping mung lain gak sakadar embung tetapi nyana teh mantangan lain sakadar ku ucap ku tingkah jeung pagawean dianiaya sahabat-sahabat dianiaya nu diseret mah nu dipasung mah nu ditubles mah oh geus macem-macem mengarah ka Kangjeng Nabi lain bantrak-bantrakeun weuy kufar Mekah teh kejam luar biasa tiap hari kadenge sahabat anu ditublas nu dianiaya paeh dan lain sebagainya nu seret weuy mukminin di Mekah saat eta mikir kudu kumaha ieu nyalametkeun agama kudu kumaha lain mundur mukminin teh malah kumaha carana nyalametkeun agama geus yakin anu kuat bila perlu ini di Mekah sebab ngelawan ku perang mah encan siap minoritas dah Kangjeng Nabi teh terus dakwah tapi terus baik pimpinan Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab, berbagai abu nu lainna tetap nentang ka Kangjeng Nabi pohara jasa lain sekedar ku ucap tingkah mah geus karuhan pagawean mengarah ke Kangjeng Nabi teh dianiaya bahkan kita dibunuh Kangjeng Nabi Abu Jahal nyarita saha nu bisa mahulu Muhammad ka dia 1000 onta moal kudu dingkekeun deui ayo geura lain lalawara ancaman teh nu mantak urang sebagai kiai datang ka imah ka karakter ditanya doang ku masyarakat haju muringis bae pendek ka karakter ditanya encan naon aduh cenah aing teh ditanya ya dagang toge we sia ulah jadi kiai main dagang toge ka ditu sia aya nu nawar atuh teu dibeli ge kabelah dieuna geus nararanya aya anu sinis haju dilawan dah tuh ulah aya anu nyiduhan antepkeun nyeun perkumpulan muludan endahan teu didukung kaji muludan sorangan nu ngadukung nya na muruh sorangan maka sampai ke assalamu alayka zainal anbiya ya assalamu alayka masyarakat jeung saya teh sorangan ja assalamu alayka asqal asqiya ya assalamu alayka assalamu alayka asfal asfiya ya assalamu alayka cak masyarakat we mapa kasih meureun tah mah kumaha aing we mirobis samai assalamualaikum jaya dua cenah sorana sorangan teu wanin kiai teh kos kitu tah tah deuleu Kangjeng Nabi baheula perjuanganna masyaallah tah nu mantap Kangjeng Nabi terus dakwah wahai kufar Mekah wahai kaum Mekah saha nu iman ka Allah iman ka kaula sebagai rasul Allah indah agama tina agama jahil ka agama anu lurus shiratal mustaqim Islam illa dina indallah Islam bakal diberes surga caritakeun keistimewaan jeung keindahan surga saha jelema anu teu nurut
ente iman ke Allah di akhirat bakal diberi kan nyerian neraka sifatan ku Kangjeng Nabi neraka tetap baik lah Muhammad macem-macem segala surga lah segala neraka lah hirup mangan di dunia doang sebab dongeng nanu pae udang pan senep eta senep kan aja jantung senep eta segala surga segala neraka mana berita nanti baheula lagi aja munnya ge aya surga neraka saurang bae anu udang jauh mad ngomong besok macam-macam segala surga segala neraka padahal nyana geus nyaho dina Injil geus nyaho dina Taurat Yahudi bahwa memang aya surga jeung neraka teh ngan kulantaran nyana benci jasa ka Kangjeng Nabi sehingga kayakinan nu aya di jero dadanya ge dianggap eueuh bae kos gitulah jelema anu berbangga diri jelema anu ego kos kitu tetep iman ku iman anu mantak ieu dibere ku Gusti Allah ayat innama tu'aduna la'at wa ma antum bimu'jizin lamun nusok ngaji bilagah mah kakarak ngadenge bahasana geus muringkak bulu tetapi kulantaran urang mah teu masantren teu ngaji bilagah nu mantak biasa-biasa bae nu sok didengikeun dengan sakadar sorana nu sakadar makharijul hurufna sakadar lagam-lagamna hungkul variasirna krenikna doang henteu diamati eta bahasa-bahasa Gusti Allah dina Al-Qur'an teh tapi nu sok ngaji ilmu bilagah mah minimal ngaji Johar Makdon muringkak bulu ieu mah teu muringkak bulu Pak muringkak ge bulu handap muringkak menikah bulu lantaran bahasa ku pohara-pohara teh mana ka poharaan anak ieu neretet bae ayat taukid mana hiji inna dua laat lam taukid nomor katilu wa ma nafi nomor kaopat make ba zaidah bimu'jizin woi iya taukid iya ngabaris aya opat ku pohara-pohara teh berarti tahap keingkaranana si bohota luar biasa sehingga iya taukid teh Gusti Allah teu kira-kira tuh mulai tah nu sok ngaji mah wih jaheunya aya nu teu ngaji mah tuh biasa-biasa bae nu mantap kunaon sia teu marondok atuh baheula henteu dia siang ke ditanya kunaon sia teu paham teu mondok kunaon sia teu mondok mengarah ka bapak omongan ku bapak di pondok cak papana le sia di dieu bae ngomong pan aing ditahan mondok ka sia sok ajung-ajungkelkeun aing ka neraka sia pan aing ditahan ka sia mondok da cak kiai ge jelema anu masantrenkeun anak sarua jeung sabilillah sarua jeung kaman yuqatilu payutalu jelema nu basantrenkeun anak sarua jeung jelema perang di medan laga terbunuh pan kurang kumaha kiai nyampeikeun anak jauh nu nyaritakeun sakola SD mah kama yuqatilu payutalu jauh nu sakola SMP SMA mah kama yuqatilu payutalu jauh nu kuliah sugan aya kamain yuqatilu payutalu jauh jaya ge anu mansalaka ilman nu jelema nyupri ilmu jang sabilillah ilmu agama kama yuqatilu fayuqtalu percis kos jelema anu perang terbunuh di medan naga berarti sabilillah tah eta nu masantrena jeung nu ngabiayaana sarua sabilillah sia cokolotna suman maco si ulah sabarangan ngeunana ngomong neraka ieu mah urusanana sia mah sia bae abah keur emang nitah ka kula mah sia pan aing nitah ka sia pan cek abah cenah bari sakola bae ulah lo diomongkeun sakola mah cenah cak abah cenah abe hebat cenah agamana bisa ajung nagarana bisa pan haji pasantren ke salawiyah emang salah tuh henteu ngan niatna kurang murni aya nu pasantren mah murni kanyahoan kamurnian anu kumaha eueuh unsur dunia mun hayang nyaho mah pasantren mah unsur dunia
Ai sekolah mah ieu sekolah naon SD hayang naon menang ijazah kaditura deuk SMP kaditura deuk naon hayang ijazah kaditura SMA kuliah kaditura deuk naon deuk digawe di pabrik minimal kan jadi manajer lamun di pabrik kabelah dituna PNS urusanna pitayeun doang beres. Tapi coba mas santren ceng siapa santren naon sanu diarah ijazah kiai na gitu gablegon wah bere ijazah di mana tuh Aisyah deuk harapan naon Allah we wali mah budak ya Allah doang harapan dunia Aisyah cengkel lamun geus balik mas santren bakal kumaha ji kudu mikiran ai lain kitu jai mah bangun rumek neuleus ya ngabiayaan teu naon henteu ngapusingan ka aing siap ae urusan itu santri mah pinter pun ngomong lain panu sakola mah tuh kadituna kan digawe atawa kabelah dituna aya acuan segala dagang sausakan geus boga modal dokos kitu mah kecil ayeuna kula mah urusan dunia mah nu di dulu akhirat janu dagang paeh janu sakola paeh nu digawe paeh kula ge bakal paeh tak kula mah teu boga pikiran urusan di dunia pikiran teh urusan dan geus paeh tuh nu mondok makos kitu geus balik sia ka ditu kosong mikiran aing kitu kan santri mah berarti kan urusanana akhirat tinggal dilempengkeun doang aya sih seutik-seutik mah nu kurang lempeng aya ngan geus dimimitian putus jeung dunia waduh ai kitu mah cenah kiai mengarah kana putus sekolah hayu kos kitu mungkin negara ku lain putus sekolah tahap keikhlasan Aisyah bisa mah nya sekolah jangan bangun negara ikhlas atuh baik-baik ieu mah keur carita ikhlas lah geus diikhlaskeun lempengkeun mantap nya mah kawin lagi tilok hese-hese santri mah tilok hese-hese tilok pulah pilih pokona asal sugih beunghar geulis beres baik sakit salah tante saya ngomong kayak kercarita ilmu santri mah moal aya di ilmu sakola mah neretet bae taukid geus berarti mukhotob sangat inkar keinkaranana mukhotob munkir parah jasa sebab aya opat taukid pan urang ge ka batur teh ngomong dina Johar Maknun geus teu kudu dicaritakeun teh mah handap keneh mun urang nya ngaji ilmu bilagah ya aya jelema percayaeun bahwa Ki Zaid nangtung cukup bae ko Zaidun beres Zaidun qaimun beres tapi aya jelema ieu mutarodid teh antara percaya jeung henteu kana nangtung Ki Zaid bagus ditaukidan istihsan geus cek urang teh oh inna Zaidan qaimun sa'nya Ki Zaid eta nangtung bagus tah oh geus pake sa'nyana eta bagus mun masih kena ingkar oh maknya Ki Zaid geus bisa nangtung pan geri kabari di rumah sakit impus ih sabaraha poe sia di ditu asal geus aya 2 minggu mah kuai mah geus bisa lelempangan inna Zaidan la qaim teu kudu make la qaimun cukup inna Zaidan qaim sanya lagi langsung wajib ka ditaukidana sebab mukhatabna munkir wah can percaya aing mah tambahan deui inna Zaidan la qaimun can percaya kene bae tambah deui iya Zaidan la qaimun wah poharaja sepan teman kos cintaan geus sarua Sarwiti aku cinta padamu eta bahasa ikhbar Sarwitina ngomong ah masa sih tendengan taukid sesungguhnya aku cinta padamu make sesungguhnya wah yang bener sih gitu aya kene ieu teh semunang tangan berarti ingkar kan Sarwiti dengarkan baik-baik pencerongkan matamu waduh make pencerongan segala sesungguhnya aku ini benar-benar make benar-benar cinta padamu di hatiku ada bibirmu bu poharaja sapaneta eta ngaranna mukhatab munkir tuh ieu ge sarua lantaran kaum Quraisy teh inkar tahap keingkaranna pohara jasa woi taukidna pohara
Moal sambarangan Al-Quran mah lamun mukhotobna henteu munkir moal kudu ditaukidan. Tapi ieu mah kulantaran Abu Jahal jeung sederetana pohara jasa inkarna lain sakadar inkar tetapi nyaci maki ka Kangjeng Nabi lain sakadar nyaci maki ka Kangjeng Nabi mengarah kana penganiayaan terhadap Kangjeng Nabi. Maka Gusti Allah mere inna ma tu aduna la'at. Ya Allah ya Rabbi senyana ma kiamat ma ganjaran ma siksaan ma penganiayaan di akhirat lah yakin bakal datang jasa tuh make tauhid pohara jasa. Masya Allah lamun bahasa laat eta sok digunakan kada janji ai janji mah berarti karena kesenangan sorga tapi nu dimaksud di dia lain janji nu dimaksud nama wa'id dia adalah ancaman sebab keur nyaritakeun berhadapan jeung mukhotob anu munkir tapi make bahasana pakai bahasa wa'du digeuslekeun tina bahasa wa'du jang pi wa'idin ieu geus pohara jasa rahasia. Gila Al-Quran hese Al-Quran mah diterjemahkan sepintas malamun teu dibongkar mah hese bae nyaritakeunana mata komo bab hukum mah aduh patali jeung hukum mah teu bisa make sepintas eta mangan sakadar sepintas supaya naon kitu ngaranna ngahartikeun lapad bae tetapi nu sabenerna mah petelan-petelan kalimat per kalimat sangat sulit modal ieu geus ngahartikeun lagi sanyanyana masiksa kiamat lah bakal datang yakin bakal datang temang-mang deh bejakeun Muhammad ka kafir Quraisy dibejakeun ku Kangjeng Nabi wahai kufar Quraisy maneh ku kaula di dakwahan tetep bae inkar nah dengekeun kecil sia cek Kangjeng Nabi innama sanyanyana kiamat geus aya di hareupeun bakal datang siksa geus aya di hareupeun bakal datang wa ma antum bimujizin teu aya anjeun kabeh bakal poto bakal pot karena siksa eueuh anu teu kasiksa sia kabeh bakal kasiksa jasa bahasa lagi make tauhid lamun sia teu percaya bahwa Allah pangeran bahwa kaulah sebagai utusan Allah awas kiamat sakedeung deui bakal datang siksa bakal limpah aranjeun kabeh setelah kiamat selamat anu pot tina siksa Allah bakal kena siksaan kabeh siksaeun siama cak Allah terus gitu cak Kanjeng Nabi Masya Allah namantakul ya qaumi amalu ala makanatikum inni amil kul bejakeun ku anjeun Muhammad lahum kepada kufar Mekah ya qaum hei kaum kaula para kafirin lamun geus teu ngadaya jeung teu ngajiding ceuli aranjeun kabeh gas ayeuna mah imalu sok magawe maneh sakadaek maneh kamu ala makanatikum sakawasa anjeun sok silakan eta geus bahasa teh sungkunan kos kitu teh aya geus teu ngadenge jeung teu ngajiding mah sok sakadaek maneh pagawean teh pagawe ku anjeun teh sakawasa maneh ini ambil kaula ge dek digawe sakumaha misina kaula ente kaula maneh dina aya kakafiran jeung ngahina ka kaula ngamusuhan ka kaula ge tetep bae dek tegar teguh iman ka Gusti Allah bari sabar kami mah masing-masing kesurangan nasehatan ka anak sekali dibere nasihat tetep bae teu narima dua kali teu narima tilu kali teu narima ngomong mah sia aing geus teu ngadenge ka omongan aing mah sabodo sia geus ayo sakayang sia kadenge ku jadi sia anak-anak kekos gitu eta teh lain heuh bah lain kudu kitu ditampilin bisa eta ngomong nyungkun sia ku aing geus dinasehatan sakali masih kene dua kali masih kene tilu kali sia bisa maja utama gas ku ari mah sabodo sia sakadeng sia gas los kumaha sia bae eta kos kitu teh nyungkun lain heuh bae geus kos kitu mah tuh kula-kula abah-abah
lain gitu eta teh sing ada ya ancaman berarti. Ayo geus sakali si awas di akhirat aya di tahir awas ya koy. Hah balik awas ya golok geus diasa bae jangan naon da mencet kebo itu kosit balalagan ngaran geus teu disarangkaan golok ayo sia da bilang deui ayo geura balik sia geura balik awas ya koy bebedak lawan geus disiapkeun bah hampura bener sa hampura tah lamun hampura katara tuh ancaman ngaranna awas ya sekali geus dua kali geus tilu kali sia ayo teruskan terus kurang ke budaknya kos gitu main panggal baik eren sekali ku yang tidak eren dua kali tidak eren siapa saya tengah jadi eren terusan ayo kita main panggal ayo teruskan terus lompat kayak budaknya lompat weh cerah abah kos itu amat sih lompat budaknya tidak terus badak apa terus leta terusnya bahasanya kos gitu sih ente kia ayo teruskan coba geng abah neleken atunya ada terus itu lain ayo kita terus ayo coba terus kos gitu amat abah iya sarua jadi berarti iya teh ya ngarana amr iya malu tapi amrna lain maksud tolab berarti kuari amalna teh litahdid mubalaghah tahdid berarti kan dia ngagislek tina aslina majaz bohara Al-Quran jungkun terus cek Kangjeng Nabi terus ayo terus sok sakadaek jeung sakawasana ayo terus anjeun kaula terus ieu ancaman berarti sarua geng imalu masyitum awas fasawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatud dar maneh lamun geus teu ngadenge kana dakwah kaula cek Kangjeng Nabi hayo geura teruskeun maneh dina tetep kakapiran tetep maneh penganiayaan ayo terus engke ge bakal nyaho man takunu lahu aqibatud dar saha jelma anu bakal kakenaan ku akibat nu bagus jaga di akhirat dar teh desa akhirat dar teh desa kuburan dar teh desa dunia geus bahasana dar desa dunia dar assalamualaikum darakum mukminin desa kubur ieu ge akibatud dar desa akhirat bahasana make desa sebab urang kumpulan gua kumpul di kuburan kumpul di akhirat ge bakal kumpul sedengkeun al arwah junudun mujannada kos tentara nu kuari urang kumpul di dieu ye engke di alam kubur ge mun parareh nyalampeurkeun ge weh kumaha eta ko nyari dongeng keur di dunia baheula urang keur ieu kumpulan Yahudi itu sok ngaji saya ngajina di mana aing ada pun tak lamun dengan teh di alam itu teh dongeng urang tuh sia di dinya bae urang bari ngopi jeung teh dongeng teh di jero kubur engke di akhirat ge dareng kos kieu bae kos ge ainu henteu kumpul moal bisa nyana kumpulan sebab kuarina ge henteu geus nyana kumpulna di dunia jeung tukang adu kotok di ditu ge adu kotok di bawah aku nyana pale gitu kudu di itu kayak gitu jeung tukang gaple deh wow balak gendep ditarang gula deng waduh bakal ngahiji tukang gaple jeung tukang gaple deh tukang adu kotok jeung tukang adu kotok deh tukang mabok jeung tukang mabok deh ngahiji urang ye tukang ngaji jeung sok ngaji deh ngahariji bae masyaallah indah jasa minaheun ke ngahiji saya ke mana dek ngahiji ka ditu jeung kiai emang saya sok ngaji sok kiai wawon nyaho bugus ya ke nyaho aing nyaho henteu bugus ya gaji sabar tahun tilu tahun wawon ke aing mah wawon jeung tukang uduk atuh sia ke ngahijina jeung tukang uduk ke di ditu ngahiji ke di akhirat bage pipilipidan ke di akhirat ai sora mah jakadenge cenah kiai jeung kiai na henteu atuh engke di akhirat tak atuh maknya manggihan jeung tukang sate
cek lu di luar teh sial amat memang siapa sial. Aduh, jadi dipuatin ke masjid tetep muat alasan kopi susu beda itu salah ini mah alasan babari ngopi lain deh kumaha alasan bocor lamun ka majelis kafe mah tuh mal muat mantak ulama di luar sian mantak di luar kunaon teu muat majelis bener tapi kan aya lain kitu sian mantak di luar kunaon kalau ngomong nah ini ngaji ge asal kadeuleu bae danan pilih pidan atau di akhirat aja pilih pidan atau percis engke di akhirat kos di dunia bae kos kieu kahirupan mata disebut ge dar rahasiana aya dar teh kos kitu pasaupa ta'lamun cek Kangjeng Nabi ente maneh geus tetep kakupuranana kaula tetep Islam iman sabar engke ge bakal nyaho saha kerja di sipam anu ke diberi akibat terpuji di akhirat anu iman jeung kupur bakal kanyahoan nu bener nahnu amantu kaula apa maneh ke bakal kanyahoan kos kumaha si kanyahoanana innahu la yuflihu zalimun bakal kanyahoan ke akibat terpuji di akhirat jeung henteu terpuji teh innahu sanyana kalakuan la yuflihu zalimuna moal bahagia jelema nu zalim teh hatina kalalapir moal bahagia berarti moal ka sorga jelema kafir moal ka sorga deuleukeun di akhirat kuari antepkeun keuna saengangna sadaekna sakaayangna jaga di akhirat ngajungkel ka neraka jahanam mual bahagia kan mata kurang mah alhamdulillahirabbil jauh jarakna jeung Kangjeng Nabi 14 abad beda nage tetapi nyai-nyayan di hati urang timimiti lahir lingkungan keluarga urang geus iman ka Allah jeung ka Rasulullah gede saeutik dibawa ka muludan dibawa ka rajaban terdidik budak di muludan oh pangeran urang teh Allah oh Rasul urang teh Muhammad can ngaji can naon budak ngadenge di muludan bae geus pohara jasa kan nu matak teruskeun sanajan Muhammadiyah ngabidah-bidah hehe Muhammadiyah ngabidah-bidah geus badeh mamaneh bae atuh cakelan sia nu teu bidah sia aing mah endek bae naon sababna aing ngadidik ka anak henteu nyaho-nyaho atuh nyana di muludan minimal menang berkat atuh nyana kitu bae suleh hese-hese cek Muhammadiyah berkatna mah oh masalah sih dikirim ka dieu Muhammadiyah ondo ieu mah ye tuh nya budak leutik kiringkeun ka muludan ngan ulah kena gandeng kena nyahoeun kan kieu budak leutik teh ngan nu pidatona nu bener ulah haju nyaritakeun Kangjeng Nabi nyaritakeun nyanyi nyaritakeun Kangjeng Nabi nyaritakeun rock and roll nyaritakeun nyanyi cak budak teh kos karinya puyang aing mah neuleuh kiai nyana nu nyarita nyana nu nyanyi nyana nu bloon tak kiai budak leutik ge ngebloon-bloon sia teh mana muludan aya kiai aya sa kiai na kiai bloon kiai bloon ku budak di bloon-bloon barang kadengeun mah deui ku kiai nu sok caramah mah taji podoli beusi di bloon-bloon deui ku budak aduh masyaallah ulah sampai ka di bloon-bloon ya karim mual bahagia jelema anu kafir urang mah alhamdulillahirabbil gede saeutik terus nyana milu ngaji tuturutan sanajan teu dianterkeun ku kolotna embungeun kolotna nganterkeun lantaran beusi mere uang bensin uang minyak embung aing teu ngaji mah dicarekan ku ngaji sia padahal dianterkeun henteu geus kajeun geus urang mah ikhlas bae geus sabodo teh terus gede saeutikna nyaho kebelah ditu nah hayang sorangan mah kula mah deuk mondok bae nya ulah saya mondok mah kunaon kaharep lah hese sia nu geus santri kos kararitu kunaon kitu mah lah sarusah emang emas sugih ulah mah kos kitu pan abah geus sakola abah sia sakola sugih teu ih ulah ngakurkeun ka abah atuh ka santri ge ulah ngakurkeun ka nu susah atuh abah keur sakola naon abah mah keur kuliah
ku ada sugen teu ulah ngomong kos gitu kuliah mah kuliah bae tapi susah abah sia mah jadi ku ari dagang naon tah abah dagang teu becus abah sia mah kuliah digawe ge atuh kos kitu malah mah hampir ditangkep abah sia mah tuh tapi ulah ngukur ka abah sia guys budak hayang masantren satu keuntungan Masya Allah cemerlang masa depan sanu nyaho kolotna cilaka di akhirat ku sebab anak nama santren je malaikat dia saya dia tuh nyaho ke malaikat buku ya imah bakula imah kula dek ka mana keur diringkus iya dek di karena rakakeun lah iya abah ieu mah kunaon ieu maka diringkus bah mak kredit ya kakek cek malaikat ayo sih sa kula anakna pan ieu bisa teger kipan kula mah santri di pasantrenin ku abah nu maca kula bisa maca Quran ngahatikeun Quran ieu tenang sabab ya ngabiayaan mah jeung abah sadengkeun cak Kangjeng Nabi jelema nu masantrenkeun anak kama yuqatilu payuk talu sahih di abah kula ieu kredit bae tetep teu bisa kas kana neraka teu bisa usul pangusulkeun ka Gusti Allah eta keterangan Kangjeng Nabi deuk kumaha tah oh cak ka Gusti Allah coba periksa eta budak bener tah henteu masantren periksa ku malaikat bener aja coba eta deuk pertanggungjawabkeun kula deuk kapanggih heula jeung Kangjeng Nabi Muhammad eta ucapan eta deuk kumaha eta jelema nu ngabiayaan mondok pesantren sarua jeung perang terbunuh berarti eta syahid aya syahid diringkus kos kieu arti kula mah kajian gogo mage deuk benta pertanggungjawaban ka Kangjeng Nabi oh begitu datang Kangjeng mana emang abas ya iya tah ieu geus kasorgakeun Masya Allah ye sambarangan coba nu sakola mah ieu saya abah ieu emak ieu kudu diringkus atuh kredit saya anak sia keur mah santren teu henteu sia digawe di mana PNS aju pugu di kieu jeung atut kula sarua jakan datangan sarua geus ngahiji ka ditu ngagolotrok di neraka jahanam itu watak pasantren mah ulah sambarangan jang soranganna salamet indung bapak salamet bahkan nu ngararaji ge eta saha tah eta tatangga ijeh Haji Udin ji ieu ka mana aduh ieu diringkus kieu iya tetangga ke Gusti iya ulah kudu dikanarakakeun ulah iya atuh kan nya loba jasa maksiat teh heula lantaran cak Kangjeng Nabi saha jelema anu deukeut ka kiai na ahli zikir kiai nu ikhlas 40 ibah ka kaler ka kidul ka wetan ka kulon eta teh kudu disapatan tetep kudu ka surga bae eta pertanggungan jawab ba Kangjeng Nabi ayo mantak deket kiai mah tilok sarala teh mah ngandalkeun kiai bae Masya Allah innahu la yuflihu zalimun sanyanya kalakuan eta la yuflihu mal bahagia jelema nu zalim yane jelema kafir mah gas moal bisa disapaatan di akhiratna ai kitu mah jelema nu mukmin sanajan ke aya dosa diperhitungkeun komo lamun meunang syafaatil uzma ti Kangjeng Nabi mah atuh aman geus ya Allah ya Rabbi aman jasa ieu nu mantak urang ngaharepkeun ge syafaatul uzma urang mah ieu balik ka akhirat teh ngandalkeun salat ya salat urang mah ngaco ngandalkeun puasa atuh pan urang mah asar ponteng suri sakumaha dagang ieu nu pake andel di akhirat mah bisa moal ponteng suri Masya Allah bahkan ti memeh puasa geus disiapkeun pada ka pohara jasa tuh pan ndek jadi andelan puasa kos itu moal bisa nah salat teu bisa pake ande ikeur carita andelan bae kelandan puasa teu bisa urang mah zakat ge teu bisa jahayang kalem bae ta ieu iwati urang mah ngaharepkeun syafaatil uzma ti Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam belah dieuna aya 70 jelema
anu dibere SK ku Gusti Allah sorga tanpa dihisab. Saurang-saurangna engke bakal nulungan saurangna 70 deui. Nu 70 na tidak 70 saurangna 70. Kabelah dieuna para ulama-ulama dibere SK ku Kangjeng Nabi ulah wa ka sorga heulanan teangan heula murid. Tah eta kas kitu dadang mah teh kiai mah pandeuri sabarwa ka sorgana. Pandeuri muridna heula ti heula ngan datang ka pelataranana doang. Tetap nungguan pamimpinnya lagi sarua bae sebab teu nyaho jalan Pak. Pan aya nu kieu jelema di dunia na teh ibadah mah ibadah, salatna rajin, puasana rajin, zakatna rajin ngan malaweung teu konsentrasi. Nu mantak teu konsentrasi kurang wauh jeung Gusti Allah. Salat teh kurang konsentrasi jatuh wau asa teu dileukeun ku Allah. Urang lamun asa dideulekeun ku Allah konsentrasi pasti sieun ka Gusti Allah lantaran teu kenal jeung Allah kurang konsentrasi. Tah ke di akhirat kapanggih jeung kiai ditulunganlah ku kiai asup ka pelataran sorga. Dariuk ribuan murid di dinya teh. Nyana nanya, "Ieu ira dibukana?" Nungguan kiai. Bukan kiai cek jadi teh helanan darah riuk baheula di dieu aya nunggu 100 tahun nunggu kiai can beres kiai can neangan murid-muridna heula neangan murid-muridna heula anu 100 tahun teh barang geus 100 tahun datanglah kiai ka dieu dibuka pan pintu surga brus ka salurga kabeh eta mah jelema nu kurang konsentrasi teh pan nyana menundutan asup ka surga jalan lundutan belum budak nungguan 100 tahun barang geus dibuka pabe arasup nyana pas lundutan jak kurang konsentrasi teh di dunia nage kurang konsen geus satu nyana waktu batur arasup nyana pas lundutan hudang-hudang lawang surga ditutup deui kaget breng nyana hudang aya naon eta ye cak malaikat geus arasup kabeh ieu ka mana babaturan geus arasup kabeh eta tadi nu jeger naon nutup deui teu bisa dibuka ai kula kumaha cak malaikat emang tadi teu milu kula nundutan tan batak nu sok ngajina nundutan ka bawah ka ditu wah terkena jasa cak nu di tukang jahit mah teu nundutan ngan hees doang atuh komo hees nundutan bae teh asup komo hees kiai da di jero neangan kurang hiji ka mana ieu kurang hiji ieu pan geus dibuka sakitu tadi geus digiring-giring ku malaikat ieu kurang hiji nya ku kulintingan di luar aing ka mana jalan hes kiai di jero neangan kurang hiji mun cara ka Mekah mapan kamar-kamar geus dibere tah nu tiluan nu duaan nu genepan pan geus ieu ukuran kamar duaan ieu sorangan saurang deui sia ka mana tadi baja bareng jeung kula aya ku ari kumana tetep teangan ku kiai di jero di luarnya aku kulintingan aya aing ka mana jalan sakian teh malaikat ditanya malaikat tu buka deh bisa buka-buka ada cek teh kudu aya perintah mantap pula jadi penjaga teh ya besi aya anu keluar asup samarangan tetep mun teu diperintah teu bisa atuh kula lagi geus boga ieu SK asup surga da mah tinggal asup ka lawang teu bisa ieu nu mantak di dieu meureunana teu asup ge eta geus lain deui masalahna emang tadi kurang nundutan waduh kiai geus seleh neangan di surga ieu surga itu bebeja kakara ka malaikat Ridwan malaikat ya kurang hiji peserta cak malaikat Ridwan dah je atuh emang aya ieu di luar keur ku kelintingan bae nyana ngan geus beda ka kula ge menta asup ngan kulantaran nyana kula can aya perintah atuh teu bisa je coba buka begitu buka aya keur nundutan deui bae ya Allah mataku guru nih gitu hei hudang sia hudang sekarang kira bentar aduh alhamdulillah jadi jelema nundutan mah ka surga ge ka bawah
Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Guys, mulai di minggu harap ulah nundutan bila perlu es. Kula pacar lalagan dongeng lain, bebeneran eta kos itu. Aya dongeng dina kitab supi tahu seperti gitu. Ngentek nundutan mah kurang konsentrasi. Etalah boro-boro di dunia de kauntungan perekonomian. Nundutan mah cilaka kajen kokomah. Mal beres ku nundutan mah tuh. Ngaji ge bisa-bisa mubtada jadi nasab kita itu. Lain ropa nasab. Nundutan eta teh apa? Anu kiai dongeng rukun wudu gedek pas pelebah ngusap sirah saeutik beratana nudutan geus bae dibawa ka imah tanya ku pamajikan anak ngaji naon kiai rukun wudu ngan sabaraha genep jaakur hiji-hijina hiji eta dua itu kagenep ye kalimat cek jana teh eta ngumbah sirah nu leutik naon ngumbah sirah nu leutik ngumbah sirah sak pamajikan ada didinya boga sirah nu leutik kayak kami. Ya tuh aing mah ti ditu kos kitu juga kan. Tah teu mungkin. Teu mungkin atuh kos kitu. Manya rukun wudu jang lalaki doang. Kan meureun awewe ge aya rukun wuduan. Lamun ngumbah sirah nu leutik didinya nu boga kami. Oke ngajak kena teh. Emang ngajina di mana? Anda pun tanggal lamon jakena aingah coba ngaji deh kan itu saya gara-gara kos gitu pan rukun wudu jadi salah iyalah nundutan kos gitu. Nah innahu la yuflihu. Mudah-mudahan orang kabehan diberi kuat, iman orang diberi tegar, Islam orang diberi sempurna, sehingga orang ngalaksanakan ibadah dengan mantap ka Gusti Allah. Akhir hayat orang husnul khotimah, di akhirat orang aya dina ridho Allah, menang syafaatul uzmati kangjeng Nabi orang, babarengan orang kabehan, bapak orang, bapak kolot orang, uyut orang, anak orang, insu orang, keluarga orang, pemajikan orang, kuabe tetangga orang arasuk ka sorga melalui syafaat kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.